ieu kakarak ge dititah ngaek doang. Aju ngulipas bae. Orenganan pedangna tawadu. Teu bisa. Tuh ya. Anta iksiru, masya Allah karim. Paingan dipuat, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta misbahus sudur, anta iksiru agoli, masya Allah. Orang iksir. Kiai sahasih nu baroga kayu iksir. Kangjeng Nabi raja iksir. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu khulafaur rasyidin. Eta iksir. Para tabiin eta iksir. Para aulia Allah di urang aya Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Maulana Mansuruddin. Ngan kudu ditendenan Mansur Syekh Mansur memake buyut Mansur. Urang lamun di udang maung sok kemat. Ya buyut Mansur maung sieun. Lamun make buyut. Tapi urang di udag maung. Ya Mansur, tetap digegel bae. Ditanya. Cek maung, aing ngagegel sia bae cek nya teh. Pan tadi geus Mansur. Mansur mana? Sia mah Mansur S kan. Iya Mansur. Kudu make buyut, aya sejarahna panjang. Mun teu make buyut tetep digegel, tapi mun make buyut moal. Kurang pindahkeun buyutna, coba buyut pendi. Misalnya orang diudag ge ku orai begalanan lah, orai koros lah orai ge ulah waka ku maung. Diudag ku orai koros, urang ngemat buyut pendi. Nah, sia. Hayu sia ku aing. Ngagedean oraina ge. Ngagedean oraina ge barang ngadenge buyut. Wah, ieu mah dulur kula cek cenah. Iya buyut. Aya mana anta buyut ke dongeng Syekh Mansurna engke mun nyaritakeun tentang Banten teu meunang sabarangan teh make buyut sebab aya sejarahnya. Iksir masya Allah karim. Horenganan hayang menang kayu iksir teh teu kudu ngabentuk kayu, eta mah horenganan kinayah. Iksir teh ya sholawat. Lamun urang maca sholawat sapoe sapeting 4444 salila 40 poe urang jadi iksir. Aang nu wiridanana sholawat. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihi al-uqul wa tanfariju bihi al-qurub wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bir-rawaib wa husnul khawatim. Wayastaskil gomamu gentur macana wayastaskil gomamu selain gentur wayustasqal gomamu. Ketika kula kamari ka Maroko urang Maroko teh wiridana eta horeng wayustasqal gomamu jeung lain sholawat nariyah di Maroko mah sholawat taziyah beda nariyah jeung taziyah horeng aya dongengna engke teh mamun ka Maroko deui. Mahaji kamari milu ke Maroko? Alhamdulillah ya Rabbil. Garelis tuh orang Maroko. Masya Allah. Embung balik nyana di Maroko. Embung balik antara neuleuh garelis jasa cakena kiai kula mah embung balik. Sia embung balik emang kunaon? Aduh cenah loba nu geulis ge kieu Mang Haji bogoh ka ditu. Bogoh. Ituna bogoh henteu. Barang ditanya teh ka urang Marokona. Make bahasa Arab pura ngan disundakeun bae neng. Bogon teh jejadis najis. Masa orang Marokonya ho jejadis najis? Orang Maroko. Aya eta di Maroko jejadis najis. Nya jejadisnya najis, mugolazoh deui. Ya Allah, ya Rabbi. Lah, iksir teh horeng sholawat. Angnu maca sholawat eta jadi iksir. Masya Allah karim putra mama Satibi kanyahoan iksirna kumaha nyana deka kresek ka imah guru kula kemudian naik hartop pada tahun 82 cak supir ang
tetiasa jalan dia memargi jembatan anak nuju di Dangdosan tetiasa kedah jalan ka dieu bae cek Aang ih ieu tetiasa mobil teh di ka ditu dialihkeun jembatan anak nuju di Dangdosan henteu ka dieu wae cek supir kumaha kajadianan ayo terus datanglah ke jembatan begitu datang ke jembatan Aang kan kieu bae Aang mah tah teruskeun Aang putus jembatan wios teraskeun wae Aang ieu putus teraskeun teu nurut maneh teraskeun ngajungkel Aang Aang onam ieu abdi ya teruskeun supir bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق Al-Hadis langkung tipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sineurang puji ka Gusti Allah anu Maha Suci parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sinareng Islam shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba' tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatid, para tokoh masyarakat wabil khusus kakersana ajengan anu ti Cipocok oge ka para qori kiai-kiai anu haladir di dieu bil khusus pisan kiai di seberang nyaeta Kiai Haji Profesor Dr. Haji Supendi Alhamdulillah anjeunna tiasa hadir sabada acara heula ieu ge dipaksa nuju aya acara di Solear kesepuhan orang alhamdulillah Abuya Sulaiman nu alhamdulillah anjeunna ngarupa manusa malam ieu urang doakeun para kiai, para qori
kasepuhan mudah-mudahan aya dina tamtayunan Gusti Allah Subhanahu wa taala pasihan kakiatan dina nanjerkeun agama